Cek Gusti Allah, Musa lamun garasa hese make perantara batur, deketan jelema nu lisana bersih, maneh menta doa ka dinya. Nu mentak daratang we kaki Muhtar, kaki Wahab, manenta doa pedagang-pedagang make perantara. Di kaki Muhtar mah diijabah, kaki Wahab diijabah, lamun kaki Haji Pendi beuh. Nu tadina dagang boga aset 50 juta, barang menta doa kanyana anggeus kabeh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Kiai Bakri teh kiai, putra-putrana jadi kiai, minimal nyarupaan ka kiai lah. Ieu di dieu kiai malulu penerus penerus perjuangan para wali Allah, penerus perjuangan para nabi. Mentak kiai mah diucapkeun ku Kangjeng Nabi teh warasatul anbiya, ahli waris para nabi. Nabi mah maot teh henteu ngawariskeun pabrik egel, sepotek henteu, cingluh henteu, pabrik naon deui? Ah, teu nyaho. Teu ngawariskeun sawah, teu ngawariskeun toko, teu ngawariskeun hutan, teu ngawariskeun laut, tapi Kangjeng Nabi mah ngawariskeun ilmu. Setiap kiai ahli waris Kangjeng Nabi sebab aya ilmuwan. Iya iya calon-calon ahli waris. Ahli waris saha? Wah, aku ka amin bae. Bah, ahli waris jurig. Ahli waris Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh satu acan dakwah besar-besaran. Dibere daek heula kholwah Kangjeng Nabi. Naik ka Jabal Nur. Masya Allah kari. Di Jabal Nur Kangjeng Nabi teh sorangan. Lamun geus pernah naik ka Jabal Nur, aya guha ngan saukur mahisa awakeun lempang ka Baitullah. Didinyalah Kangjeng kholwah tadarru ka Gusti Allah, ngalengitkeun pikiran-pikiran dunia, pepegatan heula jeung makhluk, pamajikan ge ditinggalkeun, ngamantepkeun batin ka Gusti Allah di guha sorangan bae. Masya Allah. Diulang deui, diulang deui, diulang deui ku Kangjeng. Terjadilah di bulan suci Ramadan. Kangjeng naik ke gunung yakni Jabal Nur. Kholwah Kangjeng didinya tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 dan selanjutnya. Kangjeng di bulan eta teh puasa. Puasa bukana dengan sakadar sasiripit, 2 siripit, 3 siripit cai. Korma sabelah atawa hiji. Ke sahur kitu deui. Siripit, 2 siripit, 3 siripit, korma hiji. Kitulah Kangjeng teh salila bulan Ramadan. Nu mantak bulan Ramadan teh bulan tapa. Lamun urang nurutan Kangjeng Nabi atuh tapa bukana wayahna urang jengjing jengjing engke bukana tah sasiripit siripit tende ke semenit siripit deui siripit deui siripit tende ke setengah menit siripit deui siripit barang barang diinget-inget semuk gede lain tapa tapa. Jadi puasa teh tapa sebenarnya mah. Lamun para wali Allah bisa hiber, wali sanga bisa hiber, geus puguh Tuhan Syekh Abdul Qadir. Ulah jauh-jauh ka wali sanga diurang. Syekh Mansuruddin bisa hiber, Kiai Khalil Bangkalan bisa hiber, loba kiai-kiai nu balesa hiber. Ieu teh tapa. Kangjeng di luhur gunung siripit siripit tapa Kangjeng ke kapanggih desa saur tapa. Datanglah ke tanggal 24 Ramadan, turunlah Al-Qur'anul Karim sekaligus ku Gusti Allah ka langit dunia. Wakila tanggal 27 Ramadan. Hasil tapa Kangjeng Nabi teh kira-kira boga wahyu, bentuklah Al-Qur'anul Karim. Nu matak kuari dilanjutkan ku para sahabat, ku para tabiin, atba tabiin, para aulia-aulia Allah, para ulama ngalanjutkeun warisan Kangjeng Nabi. Quran bentukna. Ulah neangan salian ti Quran, hayang naon aya di Quran. Sebab ieu wahyu nu diturunkeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi hasil tapa. Urang endek berpolitik, Al-Quran buka. Urang dek berekonomi, Al-Quran buka. Urang dek berbudaya, Al-Quran buka. Aya awewe nyiduhan ka urang, buka Quran. Pelet. Ya, Quran buka. Masya Allah. Idz qala Yusuf. Ulah nanya ke Badu Salam. Sok tual toel sia mah. Buka Quran. Hayang naon? Hayang teterak ditembak. Quran. Hayang teterak dibacok. Quran. Kukula pernah diijazahan, beneran nih. Tah ngaji besi hayang teterak dibacok tak baca, dibaca kunya. Sabaraha poe ke ai kuduna mah 20 hiji, mah haji mah cukup 7 poe. Bener sih, bener dibaca kunya. Hamim ain sin qaf kaf ha ya ain so terus dibaca kunya. Mal dibaca ku jadi rekaman Gus ya. Di puasaan kunya. Menang 7 poe lapor ka kula. Coba. Siap. Coba ku kula maka pesok. Getih ha. Lain salah guru lain. Ngawiridna teu bener. Ngawiridna teu bener. Ieu dibere deui ku kula. Ya, dang banser wirid. Wirid kujan 20 hiji poe. Masya Allah, begitu ditojok make jarum. Asup jarum. Teu bareres. Teu bareres. Tah, itu buka Al-Qur'an, tapi urang Cisoka mah Masya Allah. Ulah coba-coba kaki Wahab gitu. Ulah coba-coba. Pokoknya coba ge make golok rompang. Materak. Urang Pasar Kemis, urang Sepatan lamun neangan kajagoan ka Cisoka. Ka Cisoka beneran gua lama. Anu dibere pelor, anu diinuman susu dan lain sebagainya. Jarago. Urang Cisoka mah henteu. Urang jarago. Tah, ieu Al-Qur'an. Hayang naon buka Al-Qur'an? Tapa. Matak syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudal linnas. Syahru Ramadan, bulan Ramadan. Alladzi unzila fihil Qur'an, nu diturunkan di bulan Ramadan Al-Qur'an sebagai petunjuk jang manusia. Ndek hayang naon bae buka Al-Qur'an, ndek hayang naon bae buka coba ge Al-Qur'an. Nu matak pangjore-jorena umat Islam teu bisa maca Quran. Geus teh mah pang pamustungan teh mah. Pamustungan lamun umat Islam teu bisa maca Quran. Waduh cenah kiai kumaha kula mah geus kolot. Belajar. Asana poekeun cenah ieu nih. Ah lamun teu bisa ngadeukeutan. Ngadeukeutan nu bisa maca Quran. Asal deket bae, asal nyana maca nyana deket ke mere duit. Asal aya nu maca Quran nyana ngadeukeutan ke mere duit. Eta ganjaranna gede. Nu macana bungaheun nyana menang ganjaran. Asal kenceng nu tadina setengah juz ge macana jadi sajuz. Jadi kuari mah lain karena Allah, karena duit. Karena duit. Tah ngadeukeutan. Lamun di kitab dicaritakeun hiji jelema hayang deket jeung Allah ku hese jasa, hese hayang deket jeung Allah. Ku baca Quran teu ngadeukeutan ka Gusti Allah kan deket bab perasaan. Ku maca sholawat can rasa deket bae ka Gusti Allah kan perasaan deket mah. Sebab kanyahoan kan jelema mah loyog-loyogna. Ulah make ilmu kasyaf, make ilmu mantek bae heula kanyahoan, ngaranna ilmu pasti sebab 2 kali 2 4. Ulu insan hayawan. Gambaran naon bae nu aya di benak hati ngadorong kana ngalaksanakeun jeung ngadorong kana datang. Coba ge. Gambaran di jero hate teh toko, isukna urang langsung ka toko. Gambaran di jero hate teh motor, isukna didelekeun we motor nu mana nu aing. Gambaran di jero hate sarwiti, isuk ka sarwiti. Gambaran, gambaran. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ngaji. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ibadah. Ieu nu mantak cara ricing di dieu ieu emang kumaha kitu. Gambaran di jero hatena. Naon? Aya gambaran di jero hate sok geura. Gambaran sesuatu nu aya di benak hate eta teh ngadorong kana hayang ngalaksanakeun. Coba ge. Nu mantak daraek mas antren aya gambaran di jero hate hayang bisa ngaji, dimulai ngaji amil nasib himah tambah deui lantaran can pati bisa ieu naik jurumiah terus sorop ngelal datang ka ngelel. Tuluy gambaran di jero hate teh hayang bisa ngaji alfiah neangan guruna terus gambaran-gambaran ieu lah anu ngadorong kana datang. Tah nu mantak lamun hayang deket jeung Allah kumaha ibadah tapi tidak deket bae. Contoh cek Gusti Allah, hei Musa, ngadoa maneh ka kaula make sungut anu bersih, niscaya ku kaula bakal diijabah. Kangjeng Nabi Musa ngadoa bae ka Gusti Allah teu diijabah-ijabah. Sekali, dua kali, sapoe, dua poe, sampai ka saminggu. Cek Kangjeng Nabi Musa, Gusti, iya abdi ngadoa ka Gusti tapi pancan diijabah keneh bae, apakah aya kakurangan? Make lisan anu bersih. Cek Kangjeng Nabi Musa, ai lisan nu bersih teh nu kumaha? Lisan anu bersih tina dosa, ulah aya gibah di jero hate, ulah aya ujub, ulah aya takabur, bersihan geura. Langsung sujud ceri Kangjeng Nabi Musa, ya Allah ya Rabbi, asana moal aya hiji-hiji acan jelema lamun ngadoa hayang diijabah make lisan anu bersih, pantar kula bae diangkat jadi nabi ku Gusti ku hese-hese teuing komo lain nabi mah. Cek Gusti Allah, Musa, lamun ngarasa hese make perantara batur, deketan jelema nu lisana bersih, maneh menta doa kadinya. Nu mentak daratang we kaki Muhtar, kaki Wahab, manenta doa pedagang-pedagang maka perantara di kaki Muhtar mah diijabah, Ka Ki Wahab diijabah. Lamun ka Ki Haji Pendi, beuh. Nu tadina dagang boga aset 50 juta, barang menta doa ka nyana anggeus kabeh. Anggeus kabeh. Matak sing ade ulah ulah sembarangan. Rugi sia ka dieu mah ka dieu. Nu geus geus ge rugi. Make perantara cek Gusti Allah. Datangan jelema anu bersih. Begitu didatangan ke jelema nu bersih, nu mana ieu nu bersih teh hese. Unjukan deui Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah, Gusti jasana hararese. Sebab nu bersih teh hanya wali-wali Allah, sedangkan urang hayang nganyahokeun wali Allah teh kan hese. Cak cak Gusti Allah, Musa maneh mere bae gerege ka fakir miskin. Maneh mere bae geus sodakoh ka yatim. Sok gerege. Hayo laksanakeun. Bener ku Kangjeng Nabi Musa yatim dibere. Oh, yatim mah dibere duit 1000 perak 10.000 ngadoakeun da teu eureun-eureun. Yatim mah dibere duit 100.000 bae 100.000 geus teu kicep-kicep. Masya Allah, mudah-mudahan eta Ki Wahab dipanjangkeun umurna. Beuh, eta Ki Wahab mudah-mudahan dibere gagah bae, dibere bisa kawin deui. Oh, neretet bae teh yatim mah. Yatim mah neretet bae liwat Haji Pendi teu mere. Saya ta Haji Pendi mudah-mudahan teh ku galedeg. Yatim. Coba ge. Fakir lah asal dibere. Urang we, urang muziarah ka Banten. Mere boro-boro gede, mere boro-boro 1000 perak. Oh, ngadoakeun ge. Mudah-mudahan panjang umur sing bisa ke Mekah, ke Mekah ge 100 kali. Boh, umur ge 100 tahun. Nggak ngejek trek bet. Sap ngan 1000 dang mun dibere 100.000 ngadoa ditangkap paeh 1000. Ieu Kanjeng Nabi Musa dibere konsep ku Gusti Allah, bere fakir miskin, bere yatim piatu. Coba ge, nyana ngadoakeun teu eureun-eureun, sedengkeun jelema makan bosenan. Lamun ngadoa sakali teu dijabah, dua kali teu dijabah, tilu kali teu dijabah, haju ngeusan bae. Tapi yatim piatu jeung fakir miskin, lamun kurang dibere ulah gede, ulah gede. Leutik bae ngadoakeunna terus bae. Haju nyana mah haju nyana nanti ngomong bae, ai Mang Haji Wahab teh Ki Wahab can ka dieu deui. Emang kunaon? Sing panjang umur sing ka dieu deui. Aya ge eueuh Ki Wahab aya ge Haji Pendi teh ku galedeg. Geus kitu bae nyare ge. Eh sia kunaon? Lok mere. Nyana mah koret merepet dur-dur pet. Apa parah teh mah? Kan aya koret doang, aya koret merepet, aya koret dur-dur pet. Eta kan parah tah. Ai koret doang mah koret doang, ka batur doang, ka tatangga nyana mah ka anak nama biasa nyana jeung anak pemajikan meloyat. Eta ngaranna koret. Aya koret merepet, koret merepet mah ka tatangga ka batur henteu, ka anak ka pamajikan ge henteu, eta ngaranna koret merepet. Nah, mun boga salaki ka pamajikan tilok mere, ka anak tilok mere, eta ngaranna koret merepet. Aya deui koret merepet dur-dur pet. Terakhir sama ta boro-boro jang batur jang nyana ge hese. Nyana boga duit tapi lamun ngarokok aya ngarokok neangan nu boga rokok menta aing. Eueuh di Balaraja mah aya ge di Cisoka. Tah eta ngaranna koret merepet dur-dur pet. Nyana aya jasa meuli es padahal mah duit boga kieu we dek dibelikeun hook lah cek teh. Kebe neangan batur nu meuli engke menta. Nah, nu kos kitu ngaranna koret merepet dur-dur pet. Ya, ieu asana siga deui ieu. Asana aya nu kitu. Ulah nanya ieu, ieu mah asli. Tah, ieu Kangjeng Nabi Musa dibere konsep urang ngadoa ka Gusti Allah kudu bersih lisan jeung bersih kolbu. Dilanjutkan ku Kangjeng Nabi, ye. Cek Kangjeng Nabi urang ibadah ka Gusti Allah nomor kahiji kudu boga ilmu. Moal beres lamun teu boga ilmu. Neangan ilmu jang ibadah ka Gusti Allah moal aya di sakolaan. Dek neangan rukun wudu di SD moal aya. Dek neangan rukun salat di SMA moal aya. Dek neangan ilmu-ilmu maca kitab di sakola moal aya kajian buku mah aya naga di pondok pesantren. Jang ibadah ka Gusti Allah di pondok pesantren. Sageusna boga ilmu. Ngalaksanakeun kan kudu bersih lisan, bersih kolbu. Jaca Kanjeng Nabi aya jelema salat sageusna salat rapih jasa ti mimiti wuduna datang ka salat rapih, tetapi di jero kolbuna lain menghadap ka Allah, hayang ka alem ku kabogohna, salat eueuh nanaon. Jelema salat rapih jasa salatna, mun loba jelema angel salatna, tapi lamun loba jelema mah cepet jasa. Contohna sia ieu mun salatna nyana mah kos kitu, lamun aya jelema wuh duha ge 24 rakaat, Masya Allah, tahajud ge beurang peuting asal loba jelema. Tapi lamun jelema tilok duha, tilok tahajud, ieu lain salat, siksa. Ilmu aya, ngalaksanakeunana ngalaksanakeunana henteu bersih kolbuna, teu jadi ibadah. Sieun urang lamun kadinya sieun Sok geura teu jadi ibadah, teu jadi ibadah sama sekali. Seluruh ibadah urang salat tapi lain menghadap ka Gusti Allah, aya kadua henteu lillah, hayang kalem lah ku tatangga, hayang kalem lah ku mitoha, hayang kalem lah ku makhluk, eueuh nanaonan salatna. Urang zikir sakitu ngagecrek bae ge zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sia zikir bae hayang naon? Hayang naik pangkat. Eueuh nanaonan, eueuh nanaonan. Sia maca izqala deui, izqala deui hayang naon? Melet aing, melet satu lah, loba omong nyeri hate aing. Eueuh nanaonan, paling ge si itu na bae meureun puyeng nu dipeletna ge lamun kena, lamun teu nyana nu puyeng. Eta baca kos kitu eueuh nanaonan. Salat eueuh nanaonan lamun teu lillah, zakat eueuh nanaonan lamun teu lillah, haji eueuh nanaonan lamun teu lillah, puasa nu ku urang bakal dihareupan sakedeung deui teu lillah moal bisa. Malam yada qaula zur wal amala bihi, jelema nu henteu ninggalkeun ucapan jore yakni bohong jeung pagawean anu bohong, falaisa lillah hajah, Allah teu butuheun. Karena jelema ninggalkeun dahar nginumna ngan sakadar lapar hungkul.